Nya asa buah ampun. orang, Pak keringet-inget kuing teh asa buah, apa kemana gitu. buah orang, Hei dede. mohon ngorang hasem rasana abdi era Pak Haji Durakim abdi henteu era ku hidup babana buah orang seknis ediono jion manisan abdi era abdi abdi sora Haji Durakim Haji Durakim deui wow deui buang orang keseknis edi ono juru gereja anu mana abdi abdi mah era eraku indung bapana buah orang buah orang pake Haji Durakim anu mana Pak Haji Durakim deui anu bager Pak Haji Durakim dangiang curug gereja kapayung buah orang buah orang apa Haji Durakim Pak Haji Durakim medang yang curug kerja anu mana pesekdes edi ono curug kerja aturan dei nu mana abdi era abdi era eraku kunu kumisan bapak sekdis edi sorpa buang orang buang orang Pak Haji Durakim boboboboy Pak Haji Durakim anu mana Pak Haji Durakim dei anu bager apa Kapten Ujang rugan di Bandung tersangka kabina buang orang buang orang Pak Haji Durakim anu mana pesek-sese di onon juru kerja abdi maera Pak Kapten Ujang Rugan di Bandung Awang Kalijati buah ngora pasekdes edi onot buah ngora abdi abdi mah era bagian era kuno kumis mumpung awas si uwa buang orang buang orang guys menang nu itu Pak Kapten Ujang Bandung anu mana Pak Kapten Ujang Bandung abdi mah era Pak
Kapten Ujang Rugan di Bandung anu mana? Hey, hey. Pak Kapten Ujang Rugan di Bandung deui. Buah ngora Pak Kapten Ujang Rugan di buah ngora. Duit bos tebe. Pak Kapten Ujang Rugan di Bandung. Hai hei hai hei hei. La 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 la. Abdi era. Abdi era. Pak Kapten Ujang Rugan di Bandung. Wah ngora payana sebol hajat ewah ibu anu bakeur. Payana sebol hajat tapayung. Abdi era. Abdi era. Sebol hajat payana sebol hajat ewah ibu. Abdi era mamana budi Karawang ei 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 wa ora mamana budi Karawang apana budi Karawang adei mamana budi Bandar Aceh Karawang bapa wakil beri simpati jaya abdi era simpati jaya abdi era simpati jaya mana bodi Karawang deui simpati jaya lor mamahna budi pamangku hajat Karawang mamahna budi Karawang pamangku hajat anu bagus la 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 aturan deui deui saya hey hey bapak-bapak eta bahare batu bapak-bapak eta mamahna budi la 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 bahare batu araku itu bapak nyuyeun hiru di panggungnya leung ai ai candoli candoli buat kopi rara keuyang la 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 di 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 ara ke aau anu abdi mamana budi balik ke sukur Karawang ampuh bapak bareng aya loba 2345 Hei atuh. Iya. Hiburan. 2000 mung. Rek peta. 10 10. Lagu. Mama Budi. Boga. Karawang. Kurang jajan. Kurang 2000. Jadi. Mama Budi tapi. Hei. Ningasih deh. La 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 la. Terusna kabung pulang otong ajak ngajak kopara lipat gila candoli mamana budi apana budi buah kopi rarang geyang anu abdi apana budi anu bageur ulapati di hareuyang lamun aya hiburan arek menda apana budi lalaguan semoga sakeur jajan payana saebul bet walah jadilah muna kopi sinden lu marani siapa na budi hei hei apa na budi Karawang doi pemangku yeah. Hajat tanu bager anu di panggung bagi kerja tung tung tenang abu abu lengan apa na budi Karawang pada receh anu bager anu sayang hei hei itu bidang bang ibadang ulan apa na budi pisahkan pisahkan dodok dekorasi wororoan apa na budi eh
payana sebul bet dunal kada desek bot apa na budi pemangku hajat waktu kabe setuju pawakil sor awawan estu mandiri bakal jadi pan pemangku hajat apa na budi bos estu mandiri rumah tangga awalami estu mandiri bawa kita amadei sayang orangnya nak bawa kita am orang sangka bawa kita am di serangan ku bos TB aja padu nih gaya apa wakil berit aduh ku matang tangan apa wakil berit kata darah wakil berit langat teing apa wakil berit anu bager aduh ku tengah teing wakil berit anu sayang bayar bayar lagu nah matak sedih mohon mikiran sipiri jadi beri kuka tidak dapur ku maka pandaya pawakila beri di anu bangga pandaya bangga langat gerora jadi moda pawakila beri diri kuri aduh kumanda kanga pawakila beri apa wakil beri wakil aduh wakil beri betul beri simpan wakil beri serangan wakil taam doi doi sayang matak sedih mohon mikiran nasi diri nyeri beri ku tidak dapuk ku kembang dayang bos TP anu mana Alex Satria TP anu bager bos TB di serangan pewakil tam arek day di sayang matak sedih pun mikiran nasib diri nyeri beri buka tidak dapur ku makan bang dayang kalah katung tung kalah dayang katung bang kerang kerang ulang tung kalah katung alek anu bager satria pantura anu mana sayang deh kagereha bebeja alek satria pantura anu bager jenis suara apa wakil taam deui jenis suara danu mekar alek deui urang kedah istiar kopi yang sini anu bager tutung rang kabung pulungan wakil tam de anu mana ngajak-ngajak balesir kelar candali buat kopi apa na Yusuf sekarang goyang bos tebe dey gen anu bola pati di reya lamun ayah hiburan arek peta lalaguan toboga jakur jajan sekdes di anu bager jadi istiar kopi yang sinden bos tebek numarani kalah gadah nah hari riang bos tebek dei dong dong nang kabua bulungan kusinden mah ke
ngajak ngajak pelesir kagereha bebeja resep seni suara seni Sunda nyemekar pewakilan taam anu mana urang kedah istiar kopi asin deh nu maramis ngalah gedai ngahariri tuntungan kabung pulangan pawakil taman di anu bager ngajak ngajak pelesir klub candoli candoli rarang geyan ken anu